ulah nganilai batur pedah teu ka masjid, tong nganilai batur pedah teu ka tempo di kopeah, tong nganilai batur pedah teu ngingki ka masjid. Sabab urang lain malaikat nurek nyatet amal batur, bisa jadi hareupeun Allah aya amal ibadah anu urang teu apal nu disumputkeun ku si eta. Naon cing? Nu tahajud mah kaciri atuh ibadahna. Pangaosan kieu kaciri. Amarana ibu ngaos kaciri. Tapi aya ibadah nu teu kaciri. Jeung teu sadar. Selang batur di pipir urang. Tuluy eta selang teh lesot ku ibu teh dipangmenerkeun. Nah eudeuh ibu bebeja tuluy datang kana boga selang ku urang dibenerkeun moal. Hareupeun Allah ieu teh amal leutik tapi pahalana jadi amal gede. Jadi urang mah teu kudu hayang ka surga teh teu kudu neangan amal nu gede da can bisa nu leutik-leutik we gunukeun. Matak entong ngalalawodehkeun perkara nu leutik, hareupeun Allah manu dijamin adalah ikhlasna hate katimbang gede tapi medenghel hate hayang kapuji batu.